Amin bi rabbika wal malaiki wal kutub wal anbiya wa bi yawmi yafnal alamu wal ba'si wal qadaril jalili wa jam'ina fi masyarin fi tashamu wa bi anna marji'a muslimin li jananihi wa bi anna marji'a kafirin li jahannamu. Bismillahirrahmanirrahim. Wa bi anna marji'a jeng wabi anna marji'a muslimin jeng kana sanyana tempat pangbalikanana jalma muslim wabi anna marji'a muslimin jeng kana sanyana tempat pangbalikanana jalma muslim eta lijananihi kana pirang-pirang surgana Allah wa bi anna marji'a kafirin jeung kana sanyana tempat pangbalikanana jalma kafir eta li jahannamu kana naraka jahanam. Dibaca jahannamu teh darurat wajan ae tegesna wa syu'batu tasi'atu ari cabang iman anu kasalapan eta al imanu ngimankeun bi annal jinana kana sanyana pirang-pirang surga eta daru khuludin desa langgeng li muslimin pikeun jalma muslim wa huwa ari itu muslim eta manjalma mata anu maot itu si iman alal islami netepan kana agama Islam wa anta qaddama jeung sanajan eta wa'in nya wa'in taqaddama jeung sanajan narima ti heula minhu ti tuhman naon kufrun sifat kafir wadakhala jeng sanajan asup pil muslimi di jalma muslim naon Allah isotu sifat maksiat pamarji'uhum maka ari tempat pangbalikanana itu man wadaru khuludihim jeng desa langgengna itu man eta aljinanu pirang-pirang surga fala yakhluduna maka moalanggeng itu man pinari dina jero neraka inda khuluha lamun asup itu si man kana itu nar.
bal balita layadumu mualanggeng naon azabuhum siksana itu si man piha dina jero itu neraka. Muddata baqaihim dina sawaktu langgeng na itu siman. Liannahum karena sanyana itu siman. Eta yamutuna maraot itu siman. Ba'da duhuli dina sabada asup. Bilah dotima kalawan sakedengna perkara ya'lamu an uninga saha Allahu Gusti Allah mikdaroha kana ukuranana itulah do pala yahyuna maka mual harirup itu man hatta khoroju sehingga kalaluar itu man minha tina itu nar wal murodu jeng ari anu dimaksud bimautihim kalawan mautna itu man eta annahum sanyana itu man eta yafkiduna pada sararepi itu man ihsasa alamil azabi kana ngarasa perih nasiksaan la annahum henteu sanyana itu man eta yamutuna mararaot itu man mautan hakikian kalawan maut anu bangsa hakiki bihurujir ruhi kalawan kaluarna ruh anu salajengna saur dina ieu nadoman kisahir nguningakeun bi anna marji'a muslimin lijananihi orang kudu ngimankeun bahwa tempat pangbalikanana jalma muslim teh ka surgana Allah Subhanahu wa taala. Nya. Kade sing jadi patekadan dina hate urang sadaya. Tiap-tiap jalma anu ngaku dirina muslim, anu ngaku dirina iman ka Allah Subhanahu wa taala, maka tempat pangbalikanana desa langgengna nyaeta surgana Allah Subhanahu wa taala. Nun. Ari anu disebut muslim teh kumaha? Nu disebut muslim teh nyaeta man mata alal Islam. Wa in taqaddama minhu kufrun jalma ketika matinya netepan kana agama Islam. Sok sanajan eta si jalma teh samemeh maot mah netepan dina sifat kakapiran. Matak seueur hikayat-hikayat, cerita-cerita baik itu di masa-masa nabi terdahulu, salah sawiosna kisah anu populer anu masyhur nyaeta di zaman kanjeng Nabi Musa alaihi salam aya hiji hamba Allah anu tukang tarok, tukang bobok, tukang nyingsat-nyingsatkeun anrok, pokona mah pagaweana bedegong weh kitu. Ya. Tapi di akhir hayatna ketika sakaratul maut manehana mengakui kana sadaya dosana, mengakui kana ketauhidan dirina ka Allah Subhanahu wa taala, kitu nya. Eta si jalma akhirna dijadikan wali Allah gitu. Napikeun ka Allah Subhanahu wa taala miwarang ka Nabi Musa, "Hei Musa, di hiji tempat aya wali kaula anu maot
tapi teu diurus ku rakyat mah, ku masyarakat mah. Kanjang Nabi Musa naros deui ka Allah, di mana tempat mah ya Allah, di bere nyaho tah tempat mah ku Allah teh di anu muda gue Nabi Musa kadinya. Nah nanyakeun tah ka kaum-kaumna. Nah bener cenah di dieu ayah hamba Allah nu ngaranna anu paehna nontek ayeuna teh maot cenah kitu. Langsung we diwaler ku para penduduk heueuh aya cenah kitu. Ngan ku masyarakat teh diurus. Nah sabab da si eta mah jalmana ge tukang mabok, tukang lacur, tukang zina gitu. Wah pokona malah pikareseun masyarakat we. Gitu haroream ngurusna ge geus we tuh dipiceun ka got cenah kitu ku masyarakat ge teu hayang teuing ngurusna ge kitu. Akhirna geus cenah kitu. Kaula teh dititah ku Allah supaya ngurus ieu jenazah. Cik tuduhkeun di mana tempatna dianter teh. Tah ye, oh bener aya. Langsung didinya Kanjeng Nabi Musa munajat deui ka Allah. Ya Allah, kaula teu apal kana sadayana perkara, tapi salirama uninga kana sadayana perkara cik wartosan. Naon ieu teh? Da ieu si mayit teh matak teu diurus teh sabab hikayatna teh kieu goreng kacida. Nah ayeuna menurut pandangan salira ieu teh wali Allah kitu, wali salira cik naon cenah bejaan heula meh kaula makin yakin kitunya taya karaguan tina ngurusna dibejakeun teh ku Allah teh kieu Nabi Musa. Memang bener anu dibejakeun ku eta masyarakat teh si ieu teh tukang mabok, tukang judi, tukang lacur dan sebagainya. Tapi sameme sakaratul maut na mayana ngaku karena sakabeh pagaweanana teh lain atas kreteg hatena, lain ku hayang-hayang teuing, tapi ku sabab maeh teu bisa kaluar tina ruang riung eujeung baladna. Terus deui ngaku bahwa manehanana teh sieun ku kaula dina pada sieun disiksana, sieun naon dan sebagainya. Intina mah eta teh bertauhid ka kaula. Oh kitu. Dibejakeun di ka masyarakat. Tah geningan ieu teh salah satu wali Allah gitu nya. Sok sanajan di dunia na tukang kieu tapi dina akhir hayatna ieu si jalma teh tobat ka Allah, mengakui kana sadaya dosana, bertauhid ka Allah, balik ka Allah. Itu tah urang geus sing percaya. Patak salagi hirup mah gitu nya. Itu baik itu orang muslim sendiri, baik itu orang kafir gitu nya, ulah sok dicela ku urang. Nah nya ieu teh sing jadi tetegenan jang urang. Ayeuna mah kan jaman now itu teu barali. Jalma nu geus yakin-yakin kafir diarantep itu jalma-jalma muslim ayeuna disebutkeun jalma kafir. Kok aneh gitu tanya. Aneh, tah urang mah justru kedua-duanya jangan dicela. Sabab teu nyaho. Da sabab nu jadi patokan pi surga jeung pi neraka teh akhir hayatna. Mata kurang nyurkeun ka Allah teh Allahumma inni as'aluka husnal khatimah wa a'udzubika min su'il khatimah. Ya. Urang memang teu jadi tetegenan. Ayeuna amal hade tuluy we istiqomah dina ibadah sabab anu bakal jadi tolak ukur nama ketika ngahoskeun napas terakhir cicing netepan dina agama naon eta si jalma. Teu apal iwal dirina jeung Allah Subhanahu wa taala. Tah kitu ngan meureunan kitu nya. Hiji intina make jang urang na tu adani cari kitu mah geus we urang meningkeun geus aya maksiat heula da teu apal urang akhir hayatna siga kumaha. Inti nama orang hirup di alam dunia teh ngemban tugas di Allah Subhanahu wa taala. Ajang ibadah ka Allah Subhanahu wa taala geus we jalani ibadahna. Teu nyaho ka akhir hayat asiga kumangan urang tuluy menta ka Allah supaya orang husnal khotimah tah kitu. Ya, jadi di satu sisi jangan dijadikan tetegenan, heuh da urang teu apal akhir hayat teh geus we aya nama urang naon dipake senang-senang lauro, tidak bisa seperti itu. Ya. Gitu. Sabab teu apal. Atau jelema kitunya anu ayeuna amalna hade teu bisa jadi tetegar wah ya masih mah jelema na hade heuy pasti akhir hayatna ge hade belum tentu gitu belum tentu sabab jadi tolak ukurna adalah akhir hayatna nya nu disebut muslim teh man mata alal islam itu wa in taqaddama min hukufrun tanya itu jadi catatan jang urang intina baik itu orang muslim ataupun orang kafir jangan kita celak tina masalah pi akhiratna wah sieu mah pi narakaeun wah sieu mah pi anueun wah sieu mah ulah urang ge cantang tu gitu intina mah aya ayeuna lah kitu kanan teh ieu naon ieu nyata pisan kan gitu bahkan dirina geus nyebut aing ari surga kitu nya. Loba nu ngeusian mah tuk sangke neraka sanu ngeusian gitu. Aya jelemana tapi ayeuna
tinggal iku orang sholat lohorna panggilana si dibanding aing, bener tuh itu itu ya, nah semua dibejakan jelama nama inti nama ayat ah. Kanya Allah mah mata kula sok gitu ka jelama teh gitu. Di mana we jalan hidayah mah gitu. Taye ngaji subuh iman teh nya. Jadi keyakinan-keyakinan hati orang, bagaimana kita berinteraksi dengan orang, kita menjudge orang itu seperti kumaha. Jadi orang ngajak hanya sebatas ngajak, sebab ngajaknya kewajiban, gitu kan? Ya, ayah seperti kieu. Jelema ngajak karena kehadean, tuluy kurang dibalik ke. Siapa bisa we ngajak ke batur, manehna teu bener. Tanpa melihat bahwa ngajak tepan hiji kewajiban ti Allah. Berarti mahate saeutik na geus ngajak nya geus ngalaksanakeun kana naon anu dipiwaran ku Allah. Itu ulah ditinggalin teu migawena, tingali mah oh berarti si jelema teh euy keur ngajalankeun perintah Allah tak kitu. Heuh, hatur nuhun. Hayo tuh barang paling kayak kitu meureunan. Jadi lamun geus apal kitu mah moal aya bahasa-bahasa kitu teh. Siapa bisa we ka batur ngajak kitu kieu kitu kieu. Oh. Dina Al-Qur'an aya bahasa kieu nya. Goreng kacida jelema anu kabatur mamatahan kitunya hade manehna tapi goreng wae gitu atawa ari kabatur nitah urangna teu ngalaksanakeun eta teh anu disebut goreng teh tina perkara wajib hade sing jadi catatan perkara wajib tapi tetep tina manehna nitah tawa ngajak berarti manehna teh geus nyieun hiji kahadean gitu geus nyieun hiji kahadean contoh siapa sholat kehen gitunya sholat lima waktu teh wajib gitu mana teh sholat sih dari sholat tak gitu tapi mana arah teh ngalaksanakeun eta goreng kacida aja lemah tapi lamun tina perkara sunah mah teh jadi masalah mangga yaitu mana teh sing getol duha sing getol tahajud berjing urang nanti teh terjadi awan itu mangga mana teh cing dari sodako mana teh cing dari naon tapi urang nanti teh ngalaksanakeun mangga eta mah itu terjadi goreng tina perkara sunah ya itu jadi orang sing tahu ukuran mana anu dibendung ku Allah tina perkara eta teh dina Al-Qur'an teh henteu sadayana gitu tapi tina perkara anu wajib gitu nya itu bahkan cenah pala yakhluduna finnar jalma-jalma muslim moal langgeng aya dina narakana. Lamun teh ama eta si muslim teh cek Allah kudu asup bela ka neraka kusabab pagawean-pagawean dosana nya. Bahkan moal langgeng tina siksaanana oge kitu nya. Ah. Tapi eta si jalma muslim asupna ka jero neraka teh kusabab mawa iman jeung Islam. Manehanana bakal dimautkeun ku Allah Subhanahu wa taala dina neraka na teh. Ngan mautna teh lain maut bangsa hakiki anu kaluar ruhna. Kan keteruh urang teh jeung jasad teh ngahiji deui ya. Abus ka neraka atawa ka surga tah ka neraka teh eta si muslimah dimarautkeun ku Allah Subhanahu wa taala, tapi mautna lain maut secara hakiki kaluar ruhna. Tapi dimautkeun teh supaya henteu ngasaan kana panasna neraka. Nah gitu nya siga mati rasa tina iyana nya annahum yafqiduna ihsasa alamil azabi supaya sepi teh teu ngarasa tidak ada perasaan sakit mah siksa neraka tuh nya nu penting mawa iman jeung Islam ngan hese eta teh hayang mawa iman jeung Islam teh. Sebab mereka yang sudah kafir mereka pun meyakini apa yang dia yakini gitu. Orang alhamdulillah. Mata orang mah disebut Islam turunan teh benar alhamdulillah. Sebab lamun orang cicingla di kafir, terlahir dari seorang ibu ataupun bapak yang kafir belum tentu orang dari asup Islam dengan sendirinya. Kade sing atuh orang teh ditakdirkan ku Allah jadi Islam turunan. Ya. Bahkan cenanya orang sok kieu aya naon teh ngahayang aing lamun Islam nanya di zaman Nabi meureun mulia pisan. Heuleuh mun si abus Islam. Di zaman Nabi pan berat meureun hayang asup Islam di zaman Nabi teh. Nya kumaha? Gogodana dan sebagainya. Untuk percaya ka Kanjeng Nabi teh hese zaman baheula teh.
sapekeun kaayeunan jelema telo badai kalaluar ti Islam sabab naon Nabi memberitakan sesuatu yang tidak masuk akan logika. Salah satuna keur Isra Mi'raj loba jelema muslim kaluar di tina Islam. Tuh hese asup apa tak kurang alhamdulillah cicing dina Islam sok sanajan Islam turunan teh. Nu penting urang mawa Islam surga bagianan. Ya, mata orang-orang muslim jangan ditakut-takuti dengan neraka. Ini seorang mati ngasih sirian, ya sirian, ya ha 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 ha, gitu. Ya, Pak Cep, pulau kasar ya Pak Cep kalau. Oh, ya, bakal dimautkan kalau subhanahu wa ta'ala, hatta yakhruju minha, sehingga eta jalma muslim, no aydina neraka teh kaluar tina, jero neraka na dihirukun, wedeh inges kaluar mah tina neraka, mangga lebet ka surga aja nama. Ajang naon ngabersihan awak na tina sifat-sifat dosa na, tuh, ya, ade, orang mah, inti nama, bener sih, alhamdulillah, ya teh, ya, gitu, matak, ayah jelema ngaku muslim, rek muslim pasek ya kan, gitu nya. Orang mah hanya wajib mengajak naungkul, nggak sekarang baik aja koy, gitu. Tong jadi gunjingan, tong jadi bahan celahan intinya. Gitu. Ya. Mata penting. Sabab ecek sadayana emang gak kia kan, cing sa jalma. Anu ngaji karena pikih, tapi teu ngaji karena pantauhid atau pantasawuf disebutna torekateanya, tetoriko gitu. Yang kena bakal itu bakal naon? Sasar lah. Inti tina kesasarana teh pikihna jago tapi tauhidna teu diaji. Engkena bakal kitu loba ngejas ka batur. Cek dina pikih apanan jalma tara salat dinaon di dibunuh. Oh. Dibunuh. Jelma tara sholat ya. Gitu. Terus deh ayana jelma anu kermasa muda na bedegong ninggalkan sholat cepiki kumah kudu dikodohan sakabeno tinggalinan tuh. Ya. Jadi ngkete orang teh ketika nges ngaji mah kana tauhid na nges ngaji kana pikir na siapa lawan bicara kita apa yang dibutuhkannya gitu. Oh iya mah ei kerek jelma anyar tobat nanyakan misal masalah hukum ulah waka di beno berat-berat tahapan weh lah gitu iya besi balik deh aing teh rumah sa keur ngora kieu aing tinggal lo batatuan cikumaha iya teh aing hayang bermata tobat wah wayana eta sia kudu dihapus salat tatona moal ditarima salat na maneh kieu maneh kudu ngodoan lah salat na saya ditinggal wah itu karunya ya tuh tempal ku tauhid manis dan maneh teh pisurgeun geus daek balik ka Allah gitu geus cicing dina Islam mah pisurgeun geus aya nama maneh tobat sing sabener-bener tobat geus timimiti ayeuna sareat ka hareup maneh sing bener-bener hirupnya tuh kan kitu gampang gitu siapa lawan bicara kita lamun geus kuat ka imanna geus kuat ieuna baru kita mengaji kana pikirna sok der ngaji pikir tuh gitu ya. Atau kaya oge ngaji tegas dan sebagainya, ngaji pikir kan beda aja ngaji tauhid. Ngaji pikir mau beledak hukum deh. Gitu. Dikasihan lah ngaji pikir mau. Ngaji tauhid gini kan, aingnya belum tentu ya kaya mah tuh. Aingnya belum tentu. Sebab disebut muslim teh man matal Islam, aing mau tagih acan ting, kaya aing mau tetep panahannya mudah-mudahan. Husnul khotimah. Gitu. Sebabnya tayah hiji ceritanya cek Habib Jindan upami telapak. Jadi ayah hiji murid belajar ke hiji guruna. Dina hiji waktu atas hiji murid nanti kitunya diberes sifat kasyafu Allah. Terbuka. Bisa mengetahui bahwa seseorang itu akan masuk surga atau neraka. Eta euy dina tarang guru na dina teh anar cenah kitu. Alah sia euy guru aing pinaraka euy cenah ieu mah. Kitu cek murid nanti. Akhirna eta muridna teh ngaji-ngaji dina naon aing ngaji ka guru pinaraka kan kitu. Tapi nggak sih nate kugura tadi tayang kunon maneh tarang ngaji kalah cerik atau si murid nate isuk nate tanya kendi kunon maneh tengah jadi wae kalah cerik dewi katilu kalina memberanikan diri untuk menjawab apa yang ditanyakan kugurun kunon maneh teh tarang ngaji sok ayah nama jujur juruan aja mama kia mama abdi ngawas teh sanes kunon naon kahiji ngarawas sedih abdi teh alhamdulillah dipasian sifat kasyafu Allah tiasa ninggal mama pinarakeun apa pisurgaeun heuh tuluy kumaha abdi ninggal dina tarang mama eta pinarakeun oh kitu cek saha teh cek guruna dijawab dengan santainya masalah eta mah aing ge geus nyaho cenah kitu aing teh pinarakeun cek mamana teh
Terus dijawab di kumurina, turai hari mama pinarakan mah atau ayna nanaonan ibadah, ngajar ngaji, titah tauhid ka batur dan sebagainya. Pankieu. Urang turun ke alam dunia teh mawa tugas ti Allah Subhanahu wa taala. Itu nya kitu. Pikeunaon wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Jelema jeung jin mukhalaf ditu nya titah ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Geus mamah mayna ngajalankeun perintah ti Allah. Masalah pinarakeun di surga eun mah geus kumaha Allah. Urang ulah sok kitu nya ngahukuman naon perkara anu geus ditangtukeun ku Allah. Geus cenah kitu. Nu penting mah urang ngajalankeun ibadah. Oh, kitu mamah. Geus aya namanya semet aya namana ngaji deui, ngaji deui, ngaji. Tungtungna beberapa hari kemudian eta dina tarangna jadi beda, lain anar tapi aljannah cenah. Aljannah, aljannah. Naon cenah mamah aya nama pisurgaeun cenah mamah teh. Tuh, ya. Itu hikayat eta. Hikayat. Wal imanu jeung imankeun bi anna jahannama kana sanyana neraka jahannam. Wa huwa ari itu jahannam eta ismun ngaran. Lima jemu'in nironi pikeun kumpulan pirang-pirang seuneu. Nya, nu disebut jahannam teh adalah kumpulan seuneu gitu. Daru khuludin desa langgeng lika firin pikeun jalma kafir. Wahua ari ngaran kafir teh eta man jalma mata anu maot itu man alal kufri netepan kana kakufuran. Wa in asya sok sanajan hirup itu si man tula umrihi dina sapanjang hirupna itu si man alal iman netepan kana iman. Wadakola jeung asup itu si man pil kafiri. Oh, wadakola jeung asup pil kafiri dina jalma kapir sahaman jalma balago anu nges tapi itu man pinawri dina paningal palam yusoli palam yusoli palam ya palam yasil gitunya palam yasil jeung tetepi itu si man ilal haki kana hak gitu. Wataroka jeung ningalkeun itu si man Ataklidal alwajibakana taklid anu wajib alaihi kaitu siman. Wala yadukhulu jeung teu asupihi dina itu kecap kafir saha atfalul musyrikina pirang-pirang budak leutik jalma musyrik. Bal balitahum ari itu atfalul musyrikin eta fil jannati di jero surga ala soe netepan kana kaol soe. Walapar ko jeng tayabe data tetepil muslimi diantara jalma muslim wal kapir jeng jalma kapir bayanal ingsi diantara manusia wal jini jeng diantara jin. Ta nuka duana orang kudung imankin bahwa sesungguhnya neraka adalah tempat langgeng napikin jalma kapir. Ta jalma kapir mah jelas bakal langgeng di neraka. Ari nu disebut kafir teh nyaeta man mata halal kupri jalma anu maot dina netepan agama kufur sok sanajan dina salila umurna netepan kana iman dina pas maotna kitu dina pas maotna kafir nya sehingga anu masyhur mah nyaeta kisahna Barsisoh ya kisahna Barsisoh. Barsisoh itu adalah seorang ulama gitu nya bahkan dina hiji kayat mah sholat nage ngis dina awan gitu, sakingku jago na keilmuanan sholat nage di atas awan tapi na hiji waktu gitu anjenana gitu digoda ku setan nyata didatangan heula ketika wudu didatangan ku setan woi cek assalamualaikum Barsisoh waalaikumsalam saha cenah anjeun teh cek Barsisoh kaula teh cenah hiji utusan Allah gitu anu diutus bikin salira terus naon kieu cenah woi kaula teh dititah dituliskeun kitu nya. Dititah nuliskeun kitu jalma-jalma anu dipandang mulia di hadapan Allah. Kitu. Tapi anjeun mah teu aya dina ieu tulisan. Ceuk eta setan. Nah, cenah euy beuteuh. Apan aing teh sapopo ibadah ka Allah, tahajud teu kalewat komode salat fardu mah kitu. Nepikeun ka salat aing di awang-awang pira ku teu kalebet jalma mulia di hadapan Allah. Ceuk Barsisoh teh tuh tinggal ditulisan lagi eueuh gitu cekaya teh padahal setan aya nama kieu we cenah hey utusan Allah
tunjukkan ka aing naon cenah kitu perkara anu bisa ngajadikeun diri urang mulia di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Kieu maneh moal bisa menduduki kana hiji kamulyaan sacan maneh kitunya nyaho karena proses perjalananna jalma-jalma anu mulia. Kieu pan maneh cenah euy sok ngahardik nya, sok ngagogoreng jalma-jalma tukang mabok, tukang zina, tukang sok aya maneh cobaan heula tah kitu. Maneh atuh ayeuna henteu sanggup, maehan teu sanggup, mabok teu sanggup ayeuna jinah mah. Cokot we nu leutikeun laku maneh kitu. Cek setan teh. Bener ieu teh. Maneh bakal nyaho moal cenah kitu. Kenapa gaweana eta jalma-jalma maneh kan sok ieu we. Lamun bener ku aing dipikir we, heuh bener. Sok atuh. Aing mah cenah teu sanggup cenah di ngabunuh mah. Gede teuing dosana cek wae. Sarwa jinah ge teu sanggup aing mah cenah jinah mah kitu. Ah. Akhirna nyokot weh pagawean anu dianggap enteng kumanya eta mabok. Mes aing merek mabok weh cenah kitu. Mabok weh tah bar sisok teh mabok. Ari geus mabok teh kitu nya ningali naon ningali awewe. Ya gitu bahenol padahal awewe geus nya kitu digada ku setan teh awewe kitu meuna bolna dibahenolkeun mun susuna digedekeun gitu. Ningali. Akhirna eta ujug-ujug gacang meunang kanjutna gitu pada ceh. Eta kanjutna langsung dibawa eta mah ka kamar diperkosa. Aing geus diperkosa teh aduh aing goreng kacida lamun ieu masyarakat nepikeun ka apaleun nya mabok nya merkosa. Ah kagok supaya wa saksi rek dipaehan we koing dipaehan tuntung. Akhirna teh mimiti dosa anu dianggap leutik nepikeun ka nu gede dilakukeun we tabar sisa. Akhirna nya kedengaran lagi atuh setan gitu langsung eta keur ngabunuh teh masyarakat di bejaan. Oh eta setan, setan nyarupaan jelema. Woi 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 woi, tu ulama mana tinggal di situ keur ngabunuh awewe cenah kitu di ditu teu sigana mah geus diperkosa teh naon eta mah bener pas diriung teh bar siso kamu telah melakukan dosa-dosa besar cenah kitu. Langsung diarak pananya digantung eta ku ieu teh di salib lah gitu erek dihukum lah gitu. Wah dibaledogan dirajam dan sebagainya. Didinya teh ampun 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 woi cenah itu malaikat malaikat tulungan aing datang di eta setan anu menyerupai utusan Allah. Aya naon cenah maneh gegeruan ka urang geningan kieu cenah akibatna cenah kitu aing ngajalankeun perintah maneh teh heuh pan ieu prosesna. Aya nama maneh kieu we lamun maneh geus ngarasa teu sanggup ku hukuman ieu ti rakyat-rakyat sok aya nama maneh sujud ka aing cenah kitu. Maneh bakal selamat. Cek eta setan teh ngagodakeun. Heuh, aing sujud ka maneh. Ayeuna mah geus teu kuat aing geu. Akhirna sujud, pas ningali ka geuningan ieu mah setan gitu nya. Eta kita pas sujud kita langsung dinaon dicabut nyawana ku Allah. Tuh nya. Padahal salila hirup nama netepan dina iman. Eta teh salah satu contoh jang urang. Jadi intina orang masih sering ngadoa we kitu ngadoa ka Allah nyata teh Allahumma inni as'aluka husnal khotimah wa na'udzubika min su'il khotimah eta sing jadikeun doa tiap salat teh dibarengan we kitu ku amal-amal saeuti-saeuti kitu nya wirid dan sebagainya. Kitu. Atawa cenah asup dina kecap kapir teh nyaeta jalma anu geus baleg kitu nya anu geus baleg dina segi paningalna yaitu tapi henteu tepi kitu henteu nepikeun kana hak bahkan ninggalkeun kana kewajiban dalam arti kieu maha teh ongkoh ngaku Islam tapi tidak mengakui kewajiban-kewajiban ti Allah Subhanahu wa taala. Contoh ah jang naon sholat dan sholat mah teu wajib gitu. Nah itu kalebetkeun jalma kafir. Ah jang naon zakat, zakat mah dan teu wajib. Intina henteu ngawajibkeun, ingkar lah intina. Mengingkari atas segala sesuatu yang diwajibkan oleh Allah. Beda jeung hanya meninggalkan saja beda. Lah meninggalkeun karena haroream, karena ngedul itu mah sebutna mukmin fasik teh. Gitu nya. Tapi lamun aya nekatkeun henteu wajib, nah itu kafir jadina. Contoh naon da jina man teu dosa gitu. Da jina man teu haram gitu. Haram seteh lamun itu nambungan diperkosa ku aing teh eta mah. Hayang eta mah aing mayar pan eta mah atuh. Oh, pahala jeung aingna ge. Nolongan. Nah eta.
Jadi ketika kita melakukan maksiatnya masih aya dina hate teh ingkar bahwa ini adalah maksiat gitu. Eta mah teu. Nya, Torah teh bisi kitu unggul. Nya bisi kitu unggul urang. Hamigawe kana kamaksiatan pek lila-lilari lama dianggap naon? Halal ieu perkara teh gitu. Kafir kali. Nya bahayana. Alah naon mabok cek sa mabok haram haram teh lah menepikeun kakikian ari kitu masa kur sagelas henteu eta ade nya gitu ulah tangan wala yadkhulu fi atfalul musyrikin anak-anak musyrik anak-anak orang kafir itu tidak termasuk menjadi ahli neraka lamun temah maot keur waktu leutikna kene. Ayah budak lahir di perut rahimna seorang ibu kafir, seorang ibu musyrik, bapana bahkan kafir. Usia 7 tahun maut, surga kita lahir. Nucan balik. Tayetek cekawal soheh. Tak bahkan walapar kopil muslim wal kafir benal insi wal jin. Muslim jin dan manusia sama ada statusnya. Jin yang muslim ada, jin yang kafir ada. Itunya. Manusia pun begitu. Aya. Wallahu a'lam bishawab. Cobaan dari itunya. Ya intinya mah orang kayak datu bisa namanya nian hiji paradigma gitu pemikiran baru intinya mah da ya gitu hasil pemikiran ijtihad ulama nyan cek ulama kinya kia orang gak percaya intinya mah gitu orang tingkatan maksiatan memang ganteng gitu. Ya, jadi bahasa orang bakal diasupkan ke neraka teh kan bahasana yang diseseuhlah kan gitu nyeseuhkeun ena teh ngabersihkeun jasad urang tina dosa gitu. Nu penting mawa iman we gitu. Itu pan janji Allah gitu cing sajalma nu maksiat ka kaulanya bakal lebet teh lah ka neraka. Kitu dikeumah. Ngan heuceuk dina ieu mah teh disebut iman urang alhamdulillah. Moal ngarasaan perihna siksa neraka gitu. Orang nggak dimautan teh maksudnya tekar rasa. Paneta mah sata acan lebet ka neraka masih perjalanan sirot. Jadi na perjalanan orang sirot teh kusabab eta seuneu nu keur unta-unta banding ngali cahaya iman dina hate orang eta si seuneu teh langsung pareum gitu pareum. Ngalewat cenderung maneh kitu lah gitu. Era orang mah ku cahaya iman maneh gitu. Nya batinnya seuneu neraka ge kitu we sarua meureun nanti yeuna mah tina gambaranna mah. Seuneu neraka teh lain tengah duruk gitu. Ngan ieu mah bahasana pedah dimawatan ku Allah sehingga henteu ngarasa. Gitu. Tengah rasa karena perihna siksa neraka. Saking ku era ku cahaya iman gitu. Cahaya. Matak bener bahasa Gus Baha man qala la ilaha illallah dakhala jannah teh bener gitu. Kunci bagi mereka yang iya. Anu dibuka kana ieu mah di waktu juga iman antara panas. Kiri. Masuk akhir ayat.
Orang cicing dina keimanan ka Allah. Mawa iman. Tapi teu dikeresekan imanna mah biasa dina hate gitu. Goa-goa. Dina akhir hayat teh bisa dina beberapa menit lagi ingat masih ingat Allah gitu sana. Kieu intina mah dina pas ketika sakaratul maut teh urang teh kitu nya masih keneh iman ka Allah, cicing dina iman ka Allah, teu kaluar tina Islam, teu kaluar tina iman. Sababan kete nya dina sakaratul maut teh bakal daratang godaan teh kitu, daratang godaan ka urang gitu. Cek dina sapalih ka Allah mah maneh teh nya ripuh menghadapi sakaratul maut teh. Itu, ya ngis-ngis tah mana tah nginum, cai tapi syaratna, mana kudu iman ka aing nyaita ka setan teh ama orang kuatin aku goda eta orang batin tepan dina Islam kene kete bakal darat teh-teh teh anu paling iya pisan mah nyaita ka jalma anu tahriku sholah, ka jalma anu sok ninggalkeun sholat tah gogoda na bakal gede itu gogoda setan teh apanannya cek dina kita menau Qurtubi pikeun jalma anu sok ninggalkeun salat kitunya bakal tumiba kitu 15 gogoda dina nalika sakaratul maut. Gitu. Gitu. Pikeun jalma. Bahkan dina Qurtubi geda eta teh disebut inya mantaroka dina teh aya jahada kitu mengingkari bahwa salat itu bukan satu kewajiban gitu. Ari masih kena netepkeun wajib mah kana salatna. Henteu. Henteu sampaikeun jadi kafir. Ah, inya salat mah.